Alhamdulillah Bini'matihi tatimmus shalihat wa tarfa'ud darajat. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya ba'dah, amma ba'du. Hadirin ikhwatu iman anu dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Bahasa Sunda bahasa Indonesia campur wae nya. Campur. Campur. Upami dina bahasa Talang sok aya kecap kieu. Tong dahar mun keur lapar, tong sare mun keur tunuh gitu. Padahal aya urang mah nya upami tuang teh pan lapar gitu, upami kulem nya nuju tunuh. Tapi disebatkeun teh kitu. Jadi tong dahar mun keur lapar, tong sare mun keur tunuh. Nah, naon margina? Margi upami jalmi tuang nuju lapar mah teh emut bismillah bismillah acan pan. Dan nuju lapar teh tos 2 piring neme pan. Hilap ye kedawak we sapiring deui gitu da. Diwihan deui. Nya kitu deui upami tos kamalinaan tunuh mah pan teu emut kana bismika bismika acan. Mana gitu maksudna teh. Janten tong sare mun keur tunuh teh bilih hilap karena pasunatan anu dicontohkeun ku Kangjeng Rasul sateu acan kulem. Yang akan kita bahas pada malam ini tentang sunnah-sunnah sebelum tidur. Naon wae gitu. Anu populer mah bismika we gitu nya. Lajeng urang salaku sepuh kamurang kali eta oge neraskeun didikan ibu rama urang ka urang gitu. Pami bade kulem pan murang kali teh di piwarang teh pan kahampangan heula nya. Pipis dulu gitu bahasana teh gitu. Padahal pan Nabi mah sanes marentahkeun kitu. Wudu heula. Upami sateu acan kulem urang wudu heula tos pasti Pak, pasti kahampangan heula. Tapi upami sateu acan kulem kahampangan heula cantang tos wudu gitu. Tumalik itu Islam mah salamina upami urang merhatoskeun parentah-parentah janten boh Quran boh hadis eta teh salamina marentahkeun anu sifatna primer. Engke nu sekunder mah bakal nuturkeun. Moal aya ayat anu miwarang urang diajar matematika. Moal aya bade ayatna bade hadisna moal aya. Tapi aya oge ayat anu nerangkeun inna sholata kanat alal mu'minina kitaban mauquta. Salat itu adalah kewajiban atas kaum mukminin yang waktunya sudah ditetapkan. Lohor ti iraha duwi ka iraha, asar iraha duwi ka iraha. Tak kumaha carana supados urang sholatnya dina waktosna. Berarti kedah ngetang man ya secara otomatis gitu. Eta teh parentah urang kanggo diajar ngetang. Nah oge aya dina hadis pelajarilah ilmu paroid. Teu miwarang diajar matematika. Di piwarang diajar paroid. Kumaha cara ngabagikeun waris. Tumalik itu upami aya jalmi tiasa ngabagi waris pasti tiasa matematika. Tapi upami pinter matematika cantang tos tiasa ngabagi waris. Janten upami nu disebat anu ageng gitu, anu alit pasti kacana. Nah manawi dina Quran diuningakeun sing saha anu ngudag dunya bakal kengeng dunya, sing saha anu ngudag akhirat bakal kengeng dunya sareng akhirat. Janten tong ngadua hoyong beunghar tong.
Ngadua mah hoyong zakat sing ageung mah gitu. Hoyong haji unggal tahun, hoyong umroh unggal tahun gitu. Tong ngadua hoyong seueur artos. Margi upami nu seueur artos mah cantang tos umroh, cantang tos haji. Malian di Bandung di Jawa Barat aya salah sawios direktur hiji perusahaan yang namina ge direktur atunya artosna seueur Pak. Mau disebatkeun namina, pang disebatkeun pasti Bapak Ibu terang. Tong moro disebat namina, disebat perusahaanana pasti terang. Tanjeuna dugi ka ngantunkeunana tong boro haji umroh ge can kantos. Padahal artosna seueur. Nah, kantos ditawisan ku salah sawius travel plus pangawisna we sa Indonesia mah alim keukeuh. Padahal itu gratis. Mangga Bapak sana angkat tong emutan nanaon alim keukeuh. Nah, sunnah anu kahiji sateu acan kulem teh ngaos ayat kursi. Ieu seueur patarosan gitunya ai dalilna sateu acan kulem ngaos ayat kursi teh aya henteu aya hadisna riwayat Imam Al-Bukhari. Oge diriwayatkeun ku Imam An-Nasa'i. Imam Ahmad oge ngariwayatkeun. Hadisna lumayan panjang, makalah ieu 4 lamar wareg ge pokona mah. Ya. Nah, entong dibaca per kalimatnya kieu we lalakonna mah ringkesna gitu. Nu janten narasumberna ieu hadis nu kahiji teh Abu Hurairah. Saur Abu Hurairah kuring teh ku Kangjeng Nabi ditugaskeun kanggo ngajaga zakat fitrah. Dina hadis ieu mah disebutna zakat Ramadan gitu. Kan pamiku urang dipelajari zakat fitrah mah dibagikeunana teh ba'da subuh qabla salat Id gitu. Anapun anu ngabagikeun 2 dinten sateu acan, sadinten sateu acan eta mah dhaif hadisna oge. Jadi kata Abu Hurairah, Nabi sallallahu alaihi wasallam menugaskanku untuk menjaga harta zakat. Nah, pada suatu malam ada seseorang yang datang. Ternyata orang itu mencuri. Yahsu teh ngeduk gitu. Ngeduk. Mencuri. Terjemah bebas gitu eta teh. Ai bahasana mah yahsu mah kitu tah. Mencuri. Tidak pisan butuhna we. Wa alayya iyalun, dan aku punya tanggungan keluarga. Kahiji aku ini perlu, kedua aku punya tanggungan keluarga. Nah, mendengar hal itu, lepaskeun ku Abu Hurairah teh, tidak dilaporkan. Ketika waktu subuh masuk, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bertanya, "Ya Abu Hurairah, ma fa'ala asirukal barihata?" Apa yang dilakukan oleh tawananmu tadi malam? Artinya Nabi tahu gitu, peristiwa itu. Ada orang datang mencuri, ditangkap, ketika akan dilaporkan, memelas dan memberikan alasan. Waktu subuh masuk, Nabi bertanya kepada Abu Hurairah, apa yang dilakukan oleh tawananmu tadi malam? Kata Abu Hurairah, ya Rasulullah, syaka hajatan syadidatan wa iyalan. Jadi orang itu mencuri, setelah dapat ditangkap mau dilaporkan, dia beralasan bahwa dia sangat memerlukan dan dia punya tanggungan keluarga. Nah, Nabi tidak mengomentari itu. Tang manawi engke dina Islam janten syariat eta teh. Kan kalau pencuri kan dipotong tangan, Pak. Itu kalau pencurian murni. Tapi kalau pencurian dengan kekerasan, curas, ngabegal gitu. Pencurian murni mah nyopet lah contohnya, itu potong tangan. Pemi ngabegal mah potong tangan dan kaki, disilang. Walaupun bab maling teh gitu, rada mirip sareng bab zakat, aya nisab.
Jadi seorang pencuri baru tangannya dipotong, walaupun ini kan yang berhak memberlakukan syariat itu pemerintah. Tekengeng dia aya nu maling senal tek ku DKM tanya tidak boleh. Nah, kalau barang yang dicuri itu nilainya sama dengan 1/4 dinar, maka dipotong tangan, Pak. Ari sadinar teh sabaraha gitu kan patarosanana. Kita hitung ya. 1 dinar itu mata uang yang terbuat dari emas murni. Beratnya 4 gram 1/4. Sanes perhiasan, emas perhiasan sanes anu tos 22 karat campuran, ini emas murni. Naroskeun teh LM disebutna logam mulia atau antam itu kirang langkung 1 juta 1 gram teh gitu. Nah jantan upami sadinar lempengkeun 4 juta ya Pak. Sadinar gitu ya. Sadinar 4 juta. Ini mata uang dengan nilai tertinggi. Nah nu kadua sakaterang abdi euro. Euro. Katilu dolar gitu ya. Sebenarnya ada juga nanti dinar dinar Jordan. Dinar Jordan teh nilaina $1 saparapat, Pak. Hampir sami sareng euro. Tidak ada yang bisa mengalahkan dinar. Kalau dinar Jordan itu kertas. Kalau dinar di zaman Nabi itu uang logam yang terbuat dari emas. Tangke aya deui yang terbuat dari perak namanya dirham. Ada juga yang terbuat dari perunggu namanya falsun, bentuk pluralnya pulus. Di kita itu yang populer kan. Jadi pulus teh receh lah di orang mah gitu. Dengan nilai terendah. Mapi pulus mampus gitu istilahnya teh. Teboga duit mah cilaka gitu lah. Nah, jadi sadinar teh 4 juta gitu lempengkeun. Ari sadinar teh sami sareng 12 dirham. Jangan sadirham sabaraha? Mangga 4 juta bagi 12 gitu Pak, eta mangetang nama. Sabaraha tah? Cing, sabaraha? Eta HP eta hitung. Ya bos ya kumaha hitung tah. Jadi sadinar teh 4 juta, sadinar teh 12 dirham, 4 juta bagi 12 berapa? Seberapa? 4,5. Nah, nyekeun lah kabaraya 4,5 we lah. Ya. Tah. Saparapat teh berarti kan bagi opatnya 12 bagi opat seberapa? 3. Nah, berarti engke 450.000 dikali 3, Pak. Eta saparapat dinar teh. Jadi kalau barang yang dicuri itu saparapat dinar, 3 dirham, 4,5 kali 3, jadi seberapa? 1.350.000 gitunya. Nah, baru diberlakukan potong tangan. Nah, tetapi kalau orang mencuri itu karena faktor betul-betul dia perlu, itu dibebaskan dari hukuman. Sebab itu di zaman Nabi aya jalmi maling lah gitunya, memang maling dai nyanak teu wawartos mah. Ketika ditangkap oleh pemilik kebun itu, dilaporkan kepada Nabi, dia mengakui bahwa saya mencuri, tetapi saya miskin dan saya punya keluarga. Akhirnya Nabi melepaskan dan justru menyuruh kepada si pemilik kebun itu untuk memberi gandum sakarung gitu. Yang salah siapa? Nu beungar. Nah, di Medan itu pernah ada ibu sudah tua maling sampe kan, Pak. Satangkal maling sampe gitu. Eta mah sanes maling profesi gitu ya. Tapi oleh pemilik perusahaan kekeh we dilaporkan ke pengadilan, saur nama ini efek jerak gitu. Nah, jaksa penuntut umum gitu sudah menuntut, dia mengaku, barang bukti ada, saksi juga ada. Akhirnya hakim juga tetiasana naon sesuai dengan fakta ketok palu.
hukum 2 bulan atau bayar denda 1 juta. Tetap. Tapi kemudian gitu ya, hakim langka lah untuk zaman Kiwari mah. Dia membuka toganya, dia mengeluarkan uang 1 juta. Kemudian meminta kepada semua yang menjadi saksi hadir itu untuk sodako, sok sodako. Karena kalian telah menjadi penyebab si ibu ini mencuri. Kenging 3 juta pak. Si ibu dilepas 1 juta sebagai denda, 2 juta dipasihkan ke si ibu. Karena hebat gitu ya. Langki hakim anu sepertos kitu zaman Kiwari. Ya. Apa ya nama slogan maju tak gentar bela yang bayar teh gitunya. Kenapa sampai muncul slogan itu? Memang dalam faktanya juga ada. Dasar Nabi gitu kan, dari 3 hakim teh 2 neraka nu hiji surga pan gitu. Nah, mendengar alasan dari Abu Hurairah itu, Nabi bersabda, tah gitu. Asa jembling. Asa jana rempling. Ai mana teh hujan tadi teh cing. Mentak pribaros ngawa jaketa nuju anti angin itu. Keun. Saur Nabi, amma innahu qad kadzdzabaka wa sayaudu. Orang itu sudah membohongimu. Ngaku sangsara gitu ya, punya tanggungan keluarga. Sampai akhirnya faqalla itu sabilahu, aku lepaskan. Kata Nabi, kamu sudah dibohongi. Dan orang itu akan kembali. Kata Abu Hurairah, maka aku waspada dan aku mengintai. Aku tahu orang itu akan kembali lagi dari sabda Nabi bahwa dia akan kembali. Pandai Nabi mentara ngabohong. Sebelum jadi Nabi pun tidak pernah berbohong. Diintip, torojol deui, maling deui, dapat ditangkap, ketika akan dilaporkan kepada Nabi, sama alasannya seperti itu. Jadi orang itu berkata, da'ni fa inni muhtajun. Lepaskanlah aku karena aku sangat perlu. Wa alayya iyalun. Dan aku memiliki tanggungan keluarga. Parohimtuhu, aku merasa iba kepada orang itu, kata Abu Hurairah. Fakhallaitu sabilahu, lalu aku lepaskan orang itu. Sifat manusiawi ada karunya atuh gitunya. Jadi malingna teh sanes maling pan ai maling nunyaan mah gitu 3 karung gitu Pak. Manawi istilahna ge upami domba ngaranyah kebon pan mung saukur daunna hungkul. Upami jalmi daunna, beutina, aya nu bogana kadek nah gitu, Pak. Akhirnya dilepaskan. Yang kedua gitu ya. Nah, sama ketika masuk waktu subuh Nabi bertanya lagi. Apa yang dilakukan oleh tawananmu tadi malam? Diceritakan lagi. Dan Nabi tetap bersabda, dia telah membohongimu dan dia akan kembali. Maka aku mengintip lagi, kata Abu Hurairah, dan ternyata orang itu datang lagi dan dapat ditangkap. Lalu Abu Hurairah berkata, hada la arfa'annaka ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Aku akan laporkan kamu kepada Nabi. Hada akhiru thalati marratin. Inilah yang ketiga kali yang terakhir. Saur urang mah emang geus nista maja utama. Tazumu annaka la ta'udu tsumma ta'udu. Kamu mengatakan kemarin tidak akan kembali, buktinya kembali. Qala da'ni u'allimuka kalimatin yanfa'ukallahu biha. Lepaskanlah aku, sebagai imbalannya aku akan ajarkan kepadamu beberapa kalimat yang dengan kalimat itu Allah akan memberimu manfaat. Qultu mahya. Cing senanaun ta ajaran naon eta teh. Qala, orang itu berkata, idza awaita ila firashika, apabila engkau mau tidur, faqra ayatal kursi, maka bacalah ayat kursi. Al-Baqarah 255. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum hatta takhtimal ayat, sampai selesai.
fa innahu lan yazala 'alaika minallahi hafidun, karena jika engkau sebelum tidur membaca ayat kursi, maka senantiasa akan ada penjagaan dari Allah atasmu. Wala yaqrubuka syaitonun hatta tusbiha, dan setan tidak akan mendekatimu sampai masuk waktu subuh. Fasbahtu faqala li Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ketika waktu subuh masuk, Nabi sallallahu alaihi wasallam bertanya kepadaku, sama, ma fa'ala asirukal barihata, apa yang dilakukan oleh tawananmu semalam? Qultu ya Rasulullah, zama annahu yu'allimuni kalimatin yanfa'uni Allahu biha. Jadi dia itu mengajarkan kepadaku beberapa kalimat yang menurut dia, menurut orang itu, bila aku membaca kalimat-kalimat itu, maka Allah akan memberiku manfaat. Kemudian fakhalla itu sabilahu, maka aku lepaskan orang itu. Qala ma hiya, Nabi bertanya, apa yang diajarkan oleh orang itu? Qala li, kata Abu Hurairah, orang itu berkata kepadaku, idza awaita ila firashika faqra ayatal kursi min awwaliha hatta takhtimaha. Jika engkau mau tidur, bacalah ayat kursi dari awal sampai akhir. Yaitu Allahu la ilaha illahu wal hayyul qayyum dan seterusnya. Wa qala, dan orang itu berkata, lan yazala 'alaika minallahi hafidun. Jika engkau membacanya sebelum tidur itu, maka senantiasa Allah akan menjagamu. Wala yaqrubuka syaitonun hatta tusbiha, dan setan tidak akan mendekatimu sampai masuk waktu subuh. Wa kanu ahrasu syai'in 'alal khairi, dan para sahabat itu orang-orang yang sangat rakus terhadap kebaikan. Faqala Nabi sallallahu alaihi wasallam, lalu Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, amma innahu kadzubun, orang itu pendusta, tukang bohong, sareng ngabohong nage tara kakapeungan. Jadi ada yang berdusta, ada pendusta, Pak. Ngabohongnya tos jadi darah daging, tukang wadul saya mah. Jadi kebohongan itu sudah menjadi kebiasaan. Wa qad sadaqaka, tapi dalam hal ini dia jujur kepadamu. Jadi tukang bohong ge osok jujur. Ya. Mending sok bohong, mending sok jujur. Mun sok jujur mah berarti bohongna seueur, Pak. Ya. Mun sok bohong berarti jujuran nu seueur gitu. Kemudian ta'lamu man tukhatibu mundu talatin ya Abu Hurairah, apakah kamu tahu siapa yang berbicara denganmu selama 3 malam berturut-turut itu? Faqultu la, aku tidak tahu. Qala dzalika syaiton, orang itu adalah setan. Nah, muncul patarosan, ieu teh setan minannas, setan minal jinnah. Ieu teh setan ti golongan manusia, setan bungkeulekan, atau setan dari bangsa jin. Nah, pami dina riwayat An-Nasa'i mah disebutkeun ieu teh ti golongan jin, Pak. Mari pan ari setan mah sanes nami kanggo makhluk sanes. Setan mah sifat. Jadi makhluk ruhiyah kan hanya ada 3. Malaikat, iblis dan jin. Malaikat selalu taat, iblis selalu maksiat. Kalau jin ada yang taat, ada yang maksiat. Ai jurig aya teu? Teu aya mah, teu aya jurig mah. Ai tuyul aya teu? Teu aya tuyul. Ya, ya. Nya gitu. Ai di urang mah sakadi-sadik, wah, ku tuyul ieu mah. Pami di bumi aya ical atos tuyul ya, Pak. Nah, sareng tuyul mah itunya beletna teh salamara nyanakna teh. Ya. Sobi lapor geura ka polisi. Polisi akan mudah berkesimpulan ketika di satu rumah terjadi kehilangan, ditinggal, Pak. Pantok payun, janela, rujat, ternyata tidak. Kuncina tetap gitu. Pantok kamar teu dibongkar. Pantok lomari kuncina utuh. Teras lacina utuh. Siapa pelakunya? Orang dalam, Pak. Orang dalam. Bukan tuyul. Nah, seringkali tuyul jadi kambing hitam.
Mohon itu. Matak sana tuyul kapungkur mah ngantos demo di Bundaran HI. Nyanak sepanduk Pak, aya tulisan nu beuki duit mah jelema gitu cek tuyul teh. Tah duit kan di Cigonewah. Kantos almarhum Ustad Prawoto nu di Babuk Kuno Gelo eta. Ya, karasan nya rencangan lah caket gitu. Anjeunna ge keamanan di dieu teh. Aya orang Cigonewah teh dia. Ayahnya. Jadi panseur haji ditu ya Pak. Aya Pak Haji eta mah barangna sagudang dipaling, aya nu maling. Saur Ustad Prawoto teh Pak Haji, urang lapornya tuh ke polisi. Ah, sawios tadi mah tos nasib abdi cenah. Alim lapor ke polisi Pak. Ternyata ketika diputar CCTV nu malingna saha? Pak Haji. Barangna diical, artosna dipasihkeun ka nu anom, Pak. Supados teu diprotes ku nu sepuh. Mantang muncul cek nu kolot teh, tuyul nanti nu ngora. Nah gitu. Tidak ada tuyul mah teu aya, teu aya. Ya. Jadi bangsa jurig jarian kalebet upami di Ciamis itu aya desa lakboknya. Pan populer teh onom rawa lakbok teh populer teh atuh. Pan ku urang walana mah di Talungtik gitu. Nya henteu ieu teh onom rawa lakbok teh sesuai dengan keyakinan masyarakat teh jurig ieu teh gitu. Talungtik ternyata di daerah itu kan rawa. Ai rawa pan caina nyangkrung. Ngeyeume ya. Dan ternyata banyak telur reungit malaria. Nyamuk malaria itu. Mun reungit gitu. Tah upami dicocok ku malaria, gejala teh demam tinggi, ngacapruk, mengigau. Wah, ieu mah ku onom rawalakbok gitu. Canak we ka jalmi anu uninga. Itu istilah di lemur mah gitu. Orang pintar. Canak atuh ka jalmi nu uninga nah gitu. Jadi dokter mah belet gitu. Ya. Orang pintar. Ya. Pokoknya yang minum jamu tolak angin itu orang pintar. Pasihan cai kengeng nyiuk tina kulah gitu. Dileuheutkeun beberapa hari sembuh, Pak. Taliti nah upami dipaparin cai tidinya sok damang. Ternyata banyak pohon kina wah akarna teh kadinya gitu. Kan ku belana mah dibudidayakan. Jantan wepel kina sebagai obat malaria gitu. Ngan di urang mah gitu rata-rata upami menaka jantan teh langsung pikiran tuh mistik. Langsung we jurig naon teh gitu. Cek jurig teh duka teuing cenah. Sakedik-sakedik jurig, sakedik jurig. Nah, jadi dalam hadis riwayat An-Nasa'i, ini nomornya nanti bisa dicek ya. Kalau beda nomor mungkin beda terbitan. Disebutkan bahwa setan tersebut dari golongan jin. Nah, dari hadis ini ada beberapa kesimpulan. Setan dari bangsa jin, demikian pula malaikat, dalam wujud asli tidak bisa dilihat oleh manusia. Kecuali Nabi Muhammad kantos ninggal malaikat Jibril dalam wujud asli, bersayap. Ya, jantan upami ai setan jangan punten ai malaikat jangan. Dari mana kita tahu? Hadis bilang begitu, Quran juga bilang seperti itu. Ya, mari pan intina upami nyarios bab gaib mah kedah ya dalil, nyarios bab gaib teh dalil tahayul namina. Jadi malaikat jangan. Sami diurangi aya nini jangan. Leres sebu. Duka. Leres eta incuna teh muntas. Tawatir si nini teh, si eta si incu muntas jang tuh. Nini jangan gitu. Nyauran gitu. Mohon. Setan dari bangsa jin demikian pula malaikat ketika sedang menjelma dapat dilihat oleh manusia.
Dalilna nu ieu pan. Kan orang itu kan kata Nabi setan katanya. Setan dari bangsa jin menurut An-Nasai menjelma pan. Nah, atau nanti ada lagi hadis riwayat Al-Bukhari nomor 50. Itu ketika malaikat menjelma datang kepada Nabi menanyakan 4 masalah itu kan. Apa Islam, apa iman, apa ihsan, kapan kiamat kan itu. Itu kan malaikat Jibril, Pak. Kan terlihat oleh sahabat Nabi itu. Umar sendiri yang menceritakan ketika kami sedang duduk, tiba-tiba ada orang yang bajunya sangat putih, rambutnya sangat hitam. Orang itu bukan berasal dari negeri yang jauh karena tidak terdapat tanda-tanda kelelahan. Dan orang itu bukan penduduk Madinah. Karena tidak ada di antara kami yang mengenali orang itu. Singkat cerita, beres tanya jawab dengan Nabi, orang itu pergi. Kata Nabi, cari lagi orang itu, suruh datang lagi kemari. Sahabat mencari, tidak ketemu. Lalu Nabi tanya, tahukah kalian siapa dia? Tidak. Huwa Jibril. Dia itu adalah Jibril. Artinya manusia bisa melihat jin atau malaikat yang sedang menjelma, tapi dalam wujud asli tidak bisa. Tetapi manusia itu bisa tahu bahwa yang dia lihat itu adalah jin, itu karena diberitahu oleh Nabi. Seperti kasus ieu. Dupi Abu Hurairah terangan eta teh jin. Baru tahu itu setelah diberitahu oleh Nabi. Dupi Umar harita terangan eta teh malaikat Jibril. Tidak. Tahu itu setelah diberitahu oleh Nabi. Nabi mah telat mun kita tadi mangawartosana meureun abdi teh. Bade foto bareng dulu sama malaikat Jibril ya. Tah engke teh malaikat Ijrail sumping teh temongkeun sigana rada merod meureunan. Tan teu kitu. Tah di urang sok aya kieu. Kamari share postingan musim telur ular menetas. Ujug-ujug di bumi urang aya orai mah. Tah eta teh cenah jin teh. Harjol kitu. Kumaha cara ngabuktikeun anaknya taros we mana teh orai atawa jin. Antong boro orai atuh. Kan ular itu makhluk hidup. Kamana we aya jalan mangaleor mah. Tong boro orai gitunya. Istri geus ti Uzbekistan tiasa aya di lebet kamar urang, Pak. Nah, kentun mayar we. Pilih bande. Tong boro orai gitu. Tah eta nu kahiji ya, membaca ayat kursi dasar hukumnya hadis riwayat Imam Al-Bukhari dan An-Nasai. Yang kedua, sunat sebelum tidur itu berwudu. Anil Baro ibni dari Al-Baro bin Azib, ia berkata, qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi bersabda, idza ataita madjaka, apabila engkau mau tidur, fatawaddu wudu'aka lis-sholati, maka berwudulah. Ai wudu teh secara bahasa mah hartosna bersuci. Ngawasuh pandangan ge secara bahasa mah tiasa disebut wudu. Ai wudu di dieu teh wudu naon? 3 hal ya. Pertama berwudu, kedua posisi tidur, ketiga bacaan. Allahumma aslamtu wajhi ilaika zalta wa bi nabiyyika alladzi arsalta. Nah, kedah ditingkat. Kita ini diberi jatah waktu oleh Allah 24 jam dalam sehari semalam. Sama adil Allah mah. Mau orang Islam, mau orang kafir 24 jam, mau orang soleh, mau orang brengsek 24 jam. Teu diwilah-wilah, sia teh mah tukang mabok 20 jam we sapoe teh. Ya. Sia teh mah soleh 26 jam we sapoe, tidak. Sama 24 jam. Dan waktu itu berbeda 24 jam sehari, yang dipakai cuma 14 jam. Nah, setelah 1 bulan kita punya tabungan 300 jam. Menguap begitu saja. Tapi tanggal waler di akhirat pasti eta digunakan untuk apa? Gitu di papantos teh, di medsos teh. Jadi kita diberi jatah waktu oleh Allah 24 jam sehari. Sok cenah hitung. Tidur berapa jam?
8 gitunya sareng kulem siang teh. Kerja berapa jam? Standarna 8 jam. Tos 16 jam dah. Kulem sareng damel 16 jam. Salat lohor, asar, maghrib, isya, subuh nya sajam begitunya. Sajam. Nyawa HP. Wah, eta mah. Unggal waktos di urang mah. Hujan update status. Inhopteng banjir. Wah, update status. Jeung dipotokeun menuju nawu barudak menuju hujanan. Keluarga Haji Ukon gitu teh. Raat update status. Ngan teh keruku hungkul teh update status teh. Nah. Nya gitu, di urang mah gitu. Bade tuang foto heula, update status ngabibita batur. Beres tuang teh kari tulang, foto deui. Update di Facebook, telah terjadi pembantaian. Wah, segala di urang mah gitu. Gugah kulem peng HP. Beres salat kana HP. Bade kulem teh HP. Cok. Makanya ada sebagian mengatakan setan teh. Tadi HP mah benda mati, kumaha urangna? Bisa mengambil manfaat, kita juga bisa dijajah oleh HP itu. Misalnya sebatur abdi we gitu, dijajah kadang-kadang mah gitu ya. Nah, sok sana bandingkeun ibadah lebih banyak digunakan untuk ibadah waktu 24 jam itu atau nya enak kulem 8 jam, damel 8 jam ai salat. Hemat saya, postingan itu siapapun orangnya itu mempersempit makna ibadah yang sangat luas, Pak. Ayeuna kieu, caroge teh pan salah sawios kewajiban teh nganapkahan, Pan. Kumaha carana supados tiasa nganapkahan? Nya atuh damel, Pak. Angkat damel. Ketika seorang laki-laki suami meninggalkan rumah, mencari nafkah, mencari kerja agar mendapatkan materi dengan tujuan agar bisa melaksanakan kewajiban suami kepada keluarga, eta teh ibadah sanes, ibadah. Jadi kalau seseorang berangkat kerja dengan seperti itu, sejak melangkahkan kaki dan sampai pulang itu akan bernilai ibadah. Tapi tetap kedahku ilmu gitu. Geningan damel nya tuh da urang teh kudu dahar lain turaes misalnya gitu. Ah berarti eta mah sami sareng sato tidak akan bernilai ibadah. Tapi kalau nyapan abdi teh tos gaduh tanggal waler ayeuna mah kan Allah marentahkeun supados nganapkahan, tapi kitu mah niatnya ibadah. Tidur itu secara hukum pokok termasuk kepada perbuatan mubah. Badai kulem, badai hente, tidak bernilai pahala, tidak bernilai dosa. Abdi mah moal kulem 2 minggu, mah enggak kiat mah. Tapi ketika tidur itu diawali dengan berwudu, kemudian berbaring ke samping kanan badan, lalu baca doa tadi, maka selama tidur itu kita terhitung sedang melaksanakan sunnah. Makanya sabda Nabi, ditakdirkan kamu mati pada malam itu fa anta alal fitrah. Kamu sedang dalam keadaan fitrah di sini terhitung sedang melaksanakan sunnah. Jadi tidur yang 6 jam atau 8 jam itu, ketika diawali dengan praktek-praktek seperti ini, maka tidur akan bernilai ibadah. Ibadah sami. Cuma tentu nilainya akan berbeda dengan ya ketika dilengkapi seperti ini. Nah, gitu. Sumanget we jadi tukang sare mah ya. Manawi tah kahartos ayeuna mah gitunya nalika Syekhul Islam Ibnu Taimiyah membuat moto ketika di Persis mah populer hayatuna kulluha ibadah. Jadi jadikan hidup kita itu bernilai ibadah. Tiasa Pak. Tiasa. Oke, ayeuna ngalaksanakeun nu wajib ibadah ya berpahala, ngalaksanakeun nu sunat ibadah berpahala, meninggalkan yang haram ibadah berpahala ya. Kemudian meninggalkan yang makruh ibadah juga berpahala.
Sok enak mah, Bu, hari sholat ibadah tuh. Istri nujuhead. Justru pami nujuhead maksakeun sholat doraka. Ya. Nah, tetapi bagaimana dengan perbuatan-perbuatan yang hukumnya mubah? Seperti tidur siang, itu kan mubah. Ai kulam siang itu wajib, sunat, haram, makruh, mubah. Tapi kita bisa merubah yang hukumnya mubah bisa bernilai. Badal lohor teh misalkan, Bu, ngagoler heula engke gugahkeun setengah tilunya nya. Nah, Pak, biasana ge datara kulam siang, pan engke peuting terek ngaji. Bisi nunutan. Nah, maka tidur siang seperti itu bernilai pahala. Ya pan ke puting teh emeng bal atuh rek lalajo Bapak teh. Nah, eta mah mubah we, Pak. Mubah eta mah gitu nya. Nah, itu. Aya oge geuning Pak kulam siang heula, pan ke rek gapleh. Nunutan bisi ditipu batur. Itu Bapak eleh judi lah. Doraka tidur siangnya juga kalau niatnya seperti itu. Kemudian waj'alhuna akhira ma tatakallamu bihi, dan jadikanlah kalimat itu doa eta ya Allahumma aslamtu wajhi dan seterusnya itu sebagai akhir dari kata-katamu. Pami anu ngantunkeun mah ieu teh mirip talqin la ilaha illallah, Pak. Tapi dina sanes harusna kieu pami tos ngadoa eta aya telepon ke antep teu diangkat. Hadapan kalimat terakhir itu kan bukan begitu. Kemudian kata Al-Bara, faradatuha 'alan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lalu aku mengulangi doa ini. Eta dina mustalah hadis mah disebutna al-arad gitu. Murid anu maca, nah guru nu maratoskeun tangke di lelempeng ku guru. Palama balagtu, janten ku Al-Bara teh diuihan deui doa tadi dipayunan Kangjeng Nabi, Allahumma aslamtu wajhi ilaika dan seterusnya. Ketika sampai kepada kalimat Allahumma amantu bi kitabikal ladzi anzalta. Qultu wa rasulika. Qala la, kata Nabi, bukan begitu. Tapi wa nabiyikal ladzi arsalta. Pan kalimat terakhir Allahumma amantu bi kitabikal ladzi anzalta wa bi nabiyyikal ladzi arsalta. Ari Al-Bara nalika ngeulang teh wa bi rasulikal ladzi arsalta. Kalau wabi nabi kalau dia arsalta, dan aku beriman kepada nabimu yang telah kau utus. Kalau wabi rasulika ladzi arsalta, aku beriman kepada rasulmu yang telah kau utus. Dupi Nabi Muhammad dan Nabi Rasul. Nabi Rasul. Secara makna terlepat wabi nabika terlepat dari ras Nabi Muhammad man nabi, wabi rasulika ge terlepat dari Nabi Muhammad man rasul. Tapi kekeh ku Nabi mah bukan wabi rasulika, tapi wabi nabika. Taya hartosna dina doa-doa anu sifatna tauqifi ti dituna kitu kedah kitu macana. Ti nabina kitu entos kitu, entong dirobih-robih. Nah, tumali kitu upasoe patarosan kieu upami doa salat jenazah teh pan Allahumma gfir lahu. Upami jenazahna istri kumaha? Tah, pan da tauqifi entos ya Allahumma gfir lahu. Pami jenazahna banci. Tuh. Nah, gitu. Kemudian membaca sepertiga Al-Qur'an sebelum tidur ta. An Aisyah, dari Siti Aisyah radhiyallahu anha qalat, ia berkata, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza awa ila firashihi, apabila beliau mau tidur, nafatha fi kaffaihi bikul huwallahu ahad wa bil muawwidatain. Nah, Nabi membaca trikul di urang mah disebutna teh apa gitu. Kul huwallahu ahad, qul a'udzu birabbin nas, dan qul a'udzu birabbil falaq. Lalu beliau meniup ke kedua telapak tangannya, terus diusapkeun ke seluruh badannya yang terjangkau oleh kedua tangannya itu. Kemudian, jadi ini disunatkan ya. Jadi satacan kulem teh kul huwallahu ahad, kul a'udzu birabbin nas, kul a'udzu birabbil falaq, kemudian ayat kursi. Ya, urutannya tidak disebutkan mangga we nu mana we.
Cuma nanti yang paling akhir itu yang Allahumma aslamtu itu. Nah ini kenapa demikian? Ini salah satu hikmah ya, karena Nabi pun tidak menjelaskan sebab. Ini hikmahnya Pak. Kenapa sebelum tidur Nabi menganjurkan kita untuk membaca Qul huwallahu ahad dan surat-surat lain. Contoh kieu di alam orang zaman kiwarinya. Dulu sejak tahun 2000 Pak lah, masih tahun 2000. Karena saya ngajar di satu keluarga di Jalan Rakata, sekarang sudah pindah ke Jalan Sriwijaya dari tahun 96 Pak. Karena sepeda hari teh. Kadang-kadang gebret hujan ageng wih deui da jibrug gitu ya, piraku ka bumi bari jibrugan. Pernah naik sepeda, kemudian pas di Jalan Malabar itu Gatot Subroto Malabar, SMS tacan usum WA hari teh mah. SMS Pak. Kasisi gitu. Bilih ti tuan rumah ada berita entong ka dieu abdi apari bilih kitu Pak. Kasisi. Dibuka teh Dunkin Donat. Beli 6 dapat 6. Kadang-kadang sok ke sugan teh perlu itu hanas kasisi Pak. Mangga sok da duit ka ayeuna teh aya keneh. Setiap hari Pak. Mun di etang mah meureun aya 5.000 kali mah teh SMS mun dirupiahkeun sabaraha Pak? Satu orang itu. Kalau tidak produk makanan itu Traveloka. Traveloka. Anda kesulitan booking hotel, kami siap melayani. Kenapa dua perusahaan besar itu sampai berani menghamburkan uang miliaran? Kan biayanya tidak sedikit Pak. Bari cantang terus orang teh meser Pan. Duit ka danget ayeuna abdi macan kantos meser Dunkin Donat. Ya pun beli 6 dapat 6. Ya 12 Pan. Jadi mereka berani menghamburkan miliaran rupiah untuk menanamkan brand mereka di alam bawah sadar kita. Mata nalika kapanganaran usum liburan sigana telat booking ieu mah wah moal menang hotel di ditu. Kumaha carana Pak? Langsung tergambar Traveloka. Wengi-wengi lapar gitunya ari sangu mah aduh. Saur sepuh kapungkur mah bisi telih meutingeun nah. Tah saya tuh makanan yang sedang gitu, tidak terlalu ringan, tidak terlalu berat. Karena sudah dicekoki dengan Dunkin Donat, langsung tergambar Dunkin Donat. Nah, oleh karenanya nanti ada syariat-syariat Islam gitu ya. Contoh umum ini. Kinten-kinten orang mengucapkan 2 kalimat syahadat sadinten seberapa kali? So. Beres wudu. Ya, beres wudu heula ieu. 5 kali Pan, minimal orang wudu sadinten 5 kali. 5 kali. Nah, adan heula Bu. Ngawaler adan, ngawaler jabatna teh nya di urang mah, padahal dina hadisna mah sanes ngawaler lah, mengucapkan seperti yang diucapkan oleh muadzin. Sanes diwaler dah. Sanes patarosan adan mah. Ya. Sekarang lagi rame itu adan seruan jihad. Rame ayeuna teh gitu. Ya, keda hati-hati lah. Nah, asyhadu an la ilaha illallah. 2 kali Pan teh? Berarti sadinten 5 kali adzan, 2 kali kita mengucapkan asyhadu an la ilaha illallah. 3 kali sadinten Pan terakhir aya la ilaha illallah. 3 kali 5 tah. 15 terus 20 Bu. Komat mah teu diwaler. Teu komat mah. Nah, salat cing ai salat dina tahiyat ta urang salat sabaraha kali nu fardu teh 17 rakaat. Tadi tos 20 Pan? Ya. Lohor 2. Asar 2, maghrib 2, isya 2. Subuh hiji salapan. Tos 20 salapan. 28 kali urang ngaos la ilaha illallah. Satacan nu sunat Pak. Belum lagi yang sunat. Nah, kenapa ada syariat itu? Maka nanti dengan sering diucapkan kalimat la ilaha illallah itu akan tertanam di alam bawah sadar kita. Nah, ari jalmi mah upami nuju mayunan kajantenan yang mengagetkan, biasanya yang terucap itu apa yang biasa dia ucapkan.
aya tong disebutkeun ratus almarhumnya. Aya jalmi kadu toko buku, Pak. Tuh nyatane apal toko buku teh. Haji cucu almarhum manu uninga mah tuh. Nu toko buku Al-Huda. Pan nyariosna teh bebel kehed eta mah. Kehed kapadamelna teh. Pribados kantos geus kageleuh buku teu aya, Pak. Dina pajangan teh di gudang lantai 3. Cokot sangka itu. Nyana kalau nyana hiji. Kehed teh cenah. Kehed biasa we. Padahal lagi ente tidak diambil hati dah eta mah. Mung saukur kitu gitu. Kehed cenah. 3 atuh nyokot teh cenah. Beliau ibadah haji. Aya urang Bangladesh bade nyicikeun teh jam-jam nganggo galon teh. Bahe kana acukna kehed cenah. Keluar kehedna teh mah. Kehed keluar gitu. Ya. Kan dalam keadaan kaget begitu. Kalau yang biasa keluar itu odading mang oleh ya gitu itu. Nah, ketika menghadapi sakaratul maut itu keadaan yang begitu menegangkan. Bagaimana agar kita mudah mengucapkan la ilaha illallah? Biasakan. Bagi yang tidak biasa susah. Contoh ya. Aya anu nyebut subhanahu wa ta'ala ge susah. Suat teh kasuat-suat. Ya. Amar ma'ruf nahi munkar. Amar ma'ruf angger nahi munkar. Susah menyebut nahi munkar. Padahal teh ketua partai, Pak. Gitu teh. Jadi aya nu nyebat subhanahu wa ta'ala susah. Tapi ari nyebut Om Swastiatu menikah lancar tak jelema teh gitu. Artinya kita tidak biasa menyebut itu. Nah manawi naon margina gitu. Sebelum tidur qul huwallahu ahad. Bangun tidur ketika mengawali aktivitas pada saat kita salat 2 rakaat qobliyah subuh qul huwallahu ahad. Karena qul huwallahu ahad itu menanamkan ketauhidan. Cok, naon margina orang betsieunan. Nah, titi alit kita dicekoki dengan sifat takut itu. Abi nuju alit kan kitu nya, di lembur mah gitu, Pak. Aya budak ceurik wae hese sare gitu, kolotna teh. Jeung malam Jumaah dieu teh. Tuh, sapoge gumujeng nguping malam Jumaah mah. Nah. Bapana teh pan keluar ngorowotan biliknya. Kamuan mah kitu. Cek indungna teh jurig sia jempe jurig tah. Sampai anak itu tidur sampai terbawa di alam bawah sadar sora nu gitu teh jurig. Ya. Nepi ka dipara beurit ngorotak teh jol ngadeg-deg budak teh atuh. Nah, karena dicekoki seperti itu. Ayeuna diemut-emutannya eta sadis pamajikan eta kesalaki nyebut jurig. Nya pan carogena keluar pan ngorotan bilik cor isina jurig sia tah eta kasalaki nyebut jurig nya berarti maneh nanti pamajikan jurig anak nage anak jurig berarti kan gitu tuh keluarga jurig teh mah jadi dibentuk si anak itu menjadi seorang penakut matak sieunan deui ka ayeuna pribados ya kitu. Dan ngadongengkeun teh pengalaman pribados di lembur mah umumna kitu. Dugi ka pribados mah santren 7 tahun di Pajagalan anger we ngalangkung ka astana mah gegebegan. Ya. Nah, hilang rasa takut itu ini pengalamannya. Hilang rasa takut itu setelah ikut magang memandikan jenazah. Margi di Maleer aya Pak Haji Sain namina teh. Pak Haji Sain teh kapercantenan Haji Saidin, Pak, Bandar Kurupuk di Kopo. Kapercantenan tukang etang. Etang. Janten pada nu ngecer teh hoyongna ku Pak Haji Sain di etang teh. Tukang ibakan. Ieu nu ngarora sana ka dieu. Diajar ngamandian mayit da. Abah teh moal hirup salilana cenah gitu. Mun abah maot ke sanu rek ngamandian. Ikut magang, Pak. Janten Banyuran, sok Banyuran ku naon gayung gitu ya, kamu ku teko gitu ya. Itu mah teknis saja, Pak. Selang mangawai, mung tong tarik teuing ya.
Pami ngagoku paranti ngamandian motor menang teu. Harus bersihna karunya nyeri ya, peureus bae teh. Cobiannya urang nu hirup kitu cobian. Peureus. Nah, ikut memandikan beberapa kali karena ternyata kalau belajar secara praktek, Pak, magang itu lebih mudah. Ayeuna pelatihan jenazah secara teori 5 kali kayak cantang tos napol, Pak. Tapi langsung praktek. Sampai akhirnya setelah 4 kali itu bisa sendiri. Jantan apa yang mesti dilakukan ketika ada orang meninggal. Kan prosedur awalnya itu SOP-nya tuh buka heula acukna, Pak. Cedak. Nah, pan leuleus keneh. Ruruban ku samping kebat. Nah, nanti siapkan untuk alat mandi, siapkan untuk kain kapan supaya setelah dimandikan langsung dikapani gitu. Prosedurnya seperti itu. Nah, setelah beberapa kali memandikan jenazah, da pribados nikah salapan tilu itu 5 tahun di komplek MI Mertua Indah ya di Maleer itu pun bapak mah almarhum bumi madrasah masjid Pak nyambung. Beres salat Isya teh masjid teh tara di pareuman lampuna teh nganalkeun pun bapak we gitu. Madrasah mah pareuman. Pak. Tadi nah hiji waktu saya tetangi pengkeureun masjid ngantunkeun bumina sempit hoyong diibakan di madrasah. Diibakan di madrasah, digolerkeun ge di madrasah di salatan. 9:30 pun bapak teh, "Yang itu cenah masjid can dipareuman." Ka madrasah abdi teh poek ngalangkung kanut tilas ngagolerkeun mayit di dinya. Da kagamar ngagolerna teh. Tapi alhamdulillah teh teu aya sugan perasaan sieun teu aya. Setelah ikut dalam belajar prosesi memandikan. Kenapa? Karena ketika memandikan itu kan merenung gitu ya. Nah, bersieun ku mayit gitunya. Nah, pan mandi ge di mandian. Baju ge di bajuan. Ka kuburan ge dijajabkeun. Kenapa kita mesti takut? Lamun aya mayit, sageus di mah bade ibak nyalira. Tah kudu sieun ku mayit kitu mah, Pak. Abdi mah bade ngagogreb we cenah. Tah kada sieun ku mayit kitu. Ai mandi di mandian lah, nah bet kudu sieun sagala gitu. Nah, jadi logikanya jalan gitu, Pak. Kemudian an Abu Darda dari Abu Darda radhiyallahu anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala, Nabi bersabda, "Ayajizu ahadukum an yaqra'a fi lailatin thulutsal Qur'an." Sanggupkah kalian apabila dalam semalam membaca sepertiga Al-Qur'an? Qalu wa kaifa yaqra'u thulutsal Qur'an? Bagaimana begitu? Dalam hadis lain mah berat. Tidak sanggup kami itu. Pan saquran teh 6.200 ayat. Seperti luna berarti 2000 sekian ayat. Tong boro 2000 ayat, kakara salamar ge geus merelek. Malihan kakara ningali jilidna oge Quran mah. Nyata janten Pak, Quran itu memberikan sakinah, ketenangan. Betul, Pak. Ayeuna pami urang ningali pejabat, sesah kulem Pak pejabat mah. Hoyong tiasa tibra teh kadang ngaleueut pel tidur. Mata kitu hirup mah pasangka-sangka. Aya urang mah pan datang ke pengajian, jo langsung ge merelek. Ya. Teu kudu ngaleueut pel tidur urang mah. Maca Quran langsung merelek gitu. Nah, mereka gitulah. Gitu. Hirup mah pasangka-sangka. Ai senang mah urusan batin sanes bab bumi sanes bab artos sanes bab kendaraan sanes bab. Nah, janten carana kumaha ya Rasulullah sateuacan kulem neuna sawengi kedah namatkeun seperti lu Al-Qur'an. Berat itu. Nah, maka Nabi bersabda, "Qul huwallahu ahad ta'dilu sulusal Qur'an." Jadi membaca qul huwallahu ahad itu sama dengan membaca sepertiga Al-Qur'an. Tetapi tentu hadis ini bukan berbicara masalah kuantitas, bukan masalah jumlah ayat, tapi berbicara tentang kandungan makna. Karena Al-Qur'an itu kandungan makna sepertiganya menerangkan ketauhidan. Qul huwallahu ahad menerangkan ketauhidan. Jadi tidak seperti yang dipahami oleh bentarnya salah sawios mubalik gitu. Jadi mun maca qul 3 kali khatam teh. Bukan begitu.
numpeng gitu maca qul 3 kali. Nya kan sapertilu kan beres. Kan bukan begitu. Kemudian ini yang dalil doa nu biasa gitunya ti alit an Hudzaifah bin Yamani dari Hudzaifah ibnul Yamani qala ia berkata kana Nabi sallallahu alaihi wasallam idza awa ila firashihi qala Nabi apabila mau tidur beliau membaca bismika amutu wa ahya. Ini ada beberapa redaksi gitu ya. Bismika amutu dengan namamu aku mati wa ahya dan dengan namamu aku hidup. Wa idza qama qala apabila beliau bangun tidur beliau membaca alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusur. Eta mah samilah umum gitu nya. Nah, itu sunnah-sunnah sebelum tidur dan setelah tidur. Menawi wangsul deui kana mohon mangga Bu. Ya. Tesawios Bu eta mah. Tesawios. Pan aya di urang teh sok aya kieu Pak. Di urang sok aya disebut ngaherang nya. Ngaherang. Janten ngaherang teh upami tos ngagole tapi teu can aya pitunuheun, kadang-kadang ningali kana lalangit. Bari emutan mah kumalayang gitu ka mana-mana. Sebentar ngaherang disebutna teh. Emut ka rama nu tos ngantunkeun, emut ka biang nu tos ngantunkeun gitu. Emut karena rencangan. Nah kadang-kadang sampai terbawa di alam bawah sadar. Dugi kakak impenkeun. Duh tepang sareng rama nutus almarhum buah-buahnya jual buah-buah we gitu. Padahal itu sebatas bunga tidur saja. Nah jadi nanti bisa saja gitu. Aduh can tunuh ya ngaos Quran gitu. Mangga wae bade ngulangi kulhu mangga bade ngaos deui nu sanes mangga gitu ya. Ya, tapi insya Allah itu ku ngaos Quran mah engal karena pitunuheun teh. Tesawios mangga Bu. Ya. Ya, mangga. Sok mangga suten heula. Ya. Mohon. Nya. Mohon hitut teh kitu nya. Teraskeun kulem, teraskeun hitut. Teu kedah. Da memang kahiji wuduna ge teu wajib gitu nya. Bade wudu di mangga, henteu da. Teu kaup katiisan jadi boson gitu nya kadituna teh gitu pan aya katiisan boson gitu. Teraskeun kulem gitu. Gitu. Henteu wajib gitu wudu deui gitu. Sekedap teh. Ya. Eta teh teu aya dalil anu negeskeun gitu nya nah bade digabung dioplos gitu nya. Dioplos. Nya. Tapi inti nama we bade digabung oge tetep anu Allahumma aslamtu mah di akhir. Yenan urutanna bade naon ayat kursi heula, ayat kursi kul huwallahu ahad, kul a'udzu birabbin nas, kul a'udzu birabbil falaq gitu nya. Atanapi kul a'udzu birabbin nas heula mangga gitu ya. Tapi tetap yang terakhir itu Allahumma aslamtu. Teu aya dina bab ieu mah. Mohon gitu nya. Margi engke teh pan kieu aya wudu anu hukumna sunat pan ya, disunatkan berwudu. Nah, di antaranya ketika kita akan tidur disunatkan wudu gitu. Pami teu aya cai kumaha tayamum teu aya entos we. Sapertos punten nya ieu. Kalau ada suami istri campur kan, nah mau mengulang kan, nah itu disunatkan berwudu. Teu cai tayamum antos. Teraskeun kan ronde kadua. Tong tayamum. Tong nyunkeun saya kata tangga gitu. Jadi kalau tidak ada air tidak bisa diganti dengan tayamum gitu ya. Untuk sunnahnya wudu sebelum tidur. Sholat mah kedah. Oh, kedah sholat mah. Tah gitu para waris sadaya, mudah-mudahan aya manfaat da ieu mah mung saukur ngulang gitu nya supados langkung yakin margi kapribados saya sababaraha tarosan di antawisna hari ngaos ayat kursi serta kulem teh aya dalilna, tah eta dalilna.
Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.